Menteri Sosial Republik Indonesia Anu Oge Kader Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Tri Risma hari ini miharap masyarakat utama nanonoman ngora sangkan nuladan sifat Bung Karno anu tegampang penggas harapan. Eta hal teh diebrehkeun satuta sidirina ngagegdeg ka ex lapas Bancai Bandung perbo isuk-isuk 2 Juni 2021. Menteri Sosial Republik Indonesia Anu Oge Kader Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Tri Risma hari ini mitembean bulan Soekarno perbo isuk-isuk. Di Namprona, eta kegiatan teh dipitembean satu tas ngadeg-deg KX Lapas Bancai di Kota Bandung. Risma ngarasa ngahelas nitenan kamar tahanan Bung Karno anu kacida heureutna ukur 146 ka 210 cm. Dirina ngarasa bungah bisa napak tilas Soekarno jeung sagala rupa perjuanganana. Sokomo salah sahiji ketak Soekarno anu nulis buku Indonesia Menggugat di jero bui, jadi toladaneun masyarakat dumeh hal naon wae sarta sing saha wae anu nyirekem pamikiran keur maju ulah tepi ka dileupaskeun. Risma nandeskeun saestuna teu gampang keur ngahontal kahayang tepi ka suksesna. Kukituna dirina miharep masyarakat noladanan sikep Bung Karno anu henteu gampang penggas harepan. Napak tilas beliau dengan segala perjuangannya. Banyak anak-anak pun belum tahu. Nah, ini menjadi penting pembelajaran. Dari sini kita banyak belajar sekali bahwa siapapun mengekang kita, tapi bahwa pemikiran untuk maju itu beliau tidak lepaskan. Jadi itu pelajaran yang luar biasa untuk kita. Untuk menggapai keberhasilan dan kesuksesan memang jalan yang berat untuk menuju itu, tapi kita nggak boleh putus asa. Risma nandeskeun upama poho sajarah masyarakat bakal jadi bangsa anu leungiteun akarna, tepi ka konsep hirupna henteu jinek. Tapi upama neuleuman sajarah perjuangan Soekarno, salah sahijina anu medalna Indonesia menggugat, bangsa urang moal tepi ka burak-rakan. Kawas nenoman dina jaman Soekarno ti suku bangsa naon wae sarta agamana sewang-sewangan, kahudang hatena keur leupas tina penjajahan, kucara sareundeug saiga ngarojong kamerdekaan. Budi Hartati, Bandung TV.